Raksaat Production. Banglus lampah napana kawan sadaya. Agurang atenendihan dalam siang gesan samperen cagtuna dehan juang siang gesan alang. Sumanga orang gentos ia cados ngawiyo saken wontening. Nyatana Sri Nalendra Praja Dwarawati Sri Betara Kresna kasumpingan Arjuna Putra Panengah Pandawa. Yaye peri mas ayah ya Arjuna ngege yaye. Kau lanun sumangaka. Sumangga kaulan arupai daunah itu Ayana petara turai tina
Kersana Praja Dwarawati Betara Kresna Ngandika. Apa iya? Yayi, Yayi pe adik kakang. Kaulan kula raka Betara. Mulih di mana Yayi teh? Sarang kunaon eta geuning pamenten gararenek Yayi? Sadaya daya raka Betara langkung tingali kaulan wartoskeun ka kakang Yayi. Aya kajantenan naon utumi bakal salira? Ieu saleresna kaulanun kang. Rai teh nuju kasondong di selebeting karaton. Nuju babadan tenan sareng sadaya kadang kancapan dawa. Ngabadantenkeun perkawis impenan. Barang nuju kitu sumping satria ti pertapan ngiringkeun bang-bang aswatama nu dicangkalak bari dirante. Kalayan eta satria teh nerangkeun Ramawi Kudrona guru sadaya putra Pandawa ngagaduhan tekad bade ngalak nyawa putra Pandawa ku jalan diracun kitu sangemna. Ari rayi teh puguh ti percanten asa ku pamohalan Ramawi ku gaduh emutan kitu. Panyangka rayi asa ku jauh tanah ka langit lamun Wiku Drona guru putra Panawa ngagaduhan tekad dugi kalebah dinya teh kaulan. Tah dumasar kana hal eta rayi teh teu nampi kana wartos ti eta satria. Malah ku rayi teh dituduh langsung eta satria ngagaduhan pamanegan. Hayang nyieuhkeun kalungguhan Wiku Drona tina sembahna sadaya putra Panawa. Kalayan jigana hoyong digantian kuramana pribadi da puguh sami pandita. Cing atuh ari kahayang kakang teh masalah etana apa anu bieu disebatkeun ulah waka dicaritakeun atuh. Tangtu we moal ngeunaheun batur teh. Tapi ana diemutku pun kakang deui Yayi. Asa ku pamohalan eta satria teh kudu ngabohong naon sabab? Saburung-burungna manusa anu ngabogaan pendidikan pertapan. Sabenerna manusa anu teu karana dididik hirupna ku pangarti. Sabab anu tangtu hal ieu teh moal ngabogaan pituduh keur hirupna sorangan. Tah dumasar kana hal eta. Ceuk akang mah wajar bari jeung munasabah. Lamun timulna nutumiba ka diri rayi teh pamenten gararenek. Leres kitu kaulanun rayi teh gonayuda sareng eta satria. Tah ieu akibatna. Ari ayeuna Yayi ka kakang aya naon Yayi? Bade nyuhunkeun senjata pitulung kaulanun. Senjata pitulung kumaha? Senjata pitulung kumaha Yayi? Daya sanes mugi kakang tiasa sakirang-kirang na ngahalangan kana eta nafsu na satria anu ngagaduhan tekad bade ngalak nyawa rayi kaulanu. Nah ari rayi teh ngimpen kumaha Yayi? Apan akang teh patalukan anjeun? Akang teh patalukan salira. Apan kungsi kakang teh kasor di medan danalaga ku salira ayeuna kakang kudu nangkap eta manusa anu ngelehkeun salira. Atuh meureun komo kakang rayi sakitu? Jigana atuh meureun rayi mah nya. Lamun akang ngalungsar jadi babatang, ngalungsar jadi manusa di medan perang. Ngabogaan harepan pada eujeun agareulis meureun nya. Nya. Kitu meureun. Da lamun Yayi teh ngagaduhan harepan nepi ka labadenya pamohalan kudu ngasongkeun akang ka medan perang ngaladenan manusa anu geus ngelekeun Yayi. Yayi kudu boga perhitungan di lebah dieu. Akang teh eleh ku Yayi meureun komo ku itu. Nah, make diasongkeun ka akang ayeuna. Rai percanten kakang baheula benten sareng kakang ayeuna. Ih, puguh bedana mah. Puguh.
Ari baheula mah Akang teh ngora kene, sora ge alus panarikeun ngora mah. Kitu aikeun ngora mah. Ari geus kolot model kieu mah ngantingal hayal, ngantingal kenangan ka masa anu geus kaliwat. Cinekna mah Akang teh geus kolot. Mun baheula ribut di mana-mana kresna. Ribut di setanplat gawe saha, gawe kakang. Ribut lamun tia geus aya mah bioskop, gawe saha, gawe kakang. Malah pernah kakang badminton di jero irung. Kungsi Akang main tinju di jero irung. Bareng dibukakeun bibir irungna, katempo sararea pada lalajo, Akang keur badminton di dinya. Ieu kasakten Akang pribadi baheula geur ngora. Keur aya keneh irung. Ujian kana irung. Teu jadi kulantaran Akang geus kolot anu model kieu, ayeuna mah Akang teh tinggal ngahuleng. Tinggal ngarasakeun nikmat Akang kolot. Nanging rai percanten, barang nu juraos ngadika sasompengna satria pendang kita. Aduh Yayi, kumaha Yayi? Tulungan Kang. Syukur Sri Betara Kresna Praja yang Dwarawati. Lamun tadi kau narik ngalak nyawa khusus pribadina Arjuna, gening ayah nama tekapalang dua, isa kalian? Tuh, jadi dua. Dua. Naon sabab napana kau ulang abangan pamadegan di pekalabah dinya? Lamun tadi piharap mamarengku Sri Betara Kresna moa. Mau narima Arjuna mau. Tapi kulantaran anggapan kaula yen Kresna kedatangan ku Arjuna langsung rek nulungan, maka keputusan dari kaula iwalti nyawa Andika anu dua bakal dialak kabeh ku kaula moal alang kumapalang. Calik satria, teu perlu. Kaula mau rek diuk di tempat musuh. Atuh kieu we aya hampura Arjuna teh. Kumaha? Hampura. Oh. Jadi merenti mimiti ayeuna Kresna jadi calonnya. Jadi perantaranya. Lamun cara jual beli mah. Manusana Arjuna teh ngomong naon-naon tapi betnaha Andika ayeuna nyanyahoana. Lamun kitu ya pangampura teh timula ti Arjuna nu menta dihampura ka diri kaula. Naon hartina kaula jadi manusa lamun terek ngahampura ka jalma anu menta dihampura. Tapi kulantaran ucap latimul ti diri sampean pribadi, jajauhan kaula kudu ngahampura ka Arjuna. Jauh. Heug, ku kaula bakal dihampura Kresna tapi syaratna. Bawa huluna dorna ka hareupeun kaula kakara ku kaula bakal dihampura. Lamun Arjuna henteu bisa ngalak nyawa, henteu bisa mawa huluna dorna ka hareupeun kaula, asa jauh tanah ka langit kaula kudu mere pangampura ka sampean. Sangem Yi, syarat teh eta satria kitu. Duh, kaula nun teu sanggem Kang, naon hartina atuh rayi teh dibere ilmu ku Wikudrona. Diajar pangabisa ku mantenna ari heug rayi teh geus pinter, wani calutak camplak bari jeung komo ngala nyawana. Duh, teu kumawasa dina bagian production. Sangupan welah rai sangupan. Kumaha engkewe urang di dituna? Kumaha urang di dituna? Anu penting asal urang bisa kaluar ti dieu. Tina ancaman I satria. Nya atuh pamikitu mamangga. Oh, sangupan satria. Jung, gara lumaku lamun nyata sanggup. Tapi iya teh lamun sampean ngabawa ulah sambatkeun aya dua-duana na di alan Jawa ku diri kaula. Kresna ieu Arjuna lan Sri Betara Kresna sanes bae luntak ka sokalima. Nanging ngaluntana ka pertapan ulung nu ngalepangan Maharasi Ajara Sakti.
Ramana Jaka Sukesena. Resi sugih ku pangarti panita nu loba pangabisa wiku nu luhur ku elmu. Taya dua di dunya gumarna ngan eta pandita nyalira nu jadi bahan carita balarea manusia di alam dunya. Mangga kersana wiku ngandika. Aduh, ari geus kolot kan tinggal kahayang. Kahayang Agung. Kahayang gede. Awak geus hareyon. Satrik. Saha nu geus asa kejo? Yo sami. Geus dalalahar. Ati ari abdi onaman sih. Acan. Acan. Da eueuh kejona. Sabar we, dina nyungsi pangarti nyiar pangabisa mah kudu daek lapar. Sumuh. Di alalajar kuru cileuh kentel pejit haratina pangna disebutkeun kuru cileuh teh urang kudu daek teu sare. Mun ti peuting sabab naon pangeran nurunkeun kabagjaan, pangeran nurunkeun karunia jeung pangeran nurunkeun nikmat teh dina mangsana janari tengah peuting. Dilebah dinya urang teh kudu loba nyaring bari jeung eling. Lain eling kana palingun, tapi kudu eling kanu ngagelarkeun ulang hirup di alam dunya. Sabab ari geus kolot mah kabeh geus sarua tah ayeuna sinden herang mencrang geus kolot mah meureun eueuh bedana paling-paling ge engke teh Aan Darwati bari nyorong-nyorong sisig aing ge baheula urut sinden. Tangtos kitu. Ari prak teh hayangeun kaul injuna embung di etemangan kunu sejen hayang ku Aan Darwati kalacat teh naek ka panggung laguna teh orae welang jeung polos tomo. Cai mulang cai malet jogroh kusak bade dinya. Jogroh segala. Hah? Pan ari geus kolot mah geus teu kuat ngaluarkeun sora catrik. Geuning ieu aya tamu aya naon Ki Arjuna jeung ieu Ki Dwarawati. Ki Kresna dumorojog tanpa larapan sumping ka tempat nu kotor model kieu lain piparantieun raja jeung pangagung. Payahna we teu dituangkeun teu dileueutkeun. Ieu ge maklum kenging bodak catrik teh geuning aya beuleum sampeu. Jeung gula kawung. Tah cai tehna teh pait. Geura kadaharan di kampung mah nikmat ku kitu ge. Aya naon Gusti? Aduh. Kaula nu neyang. Kula dumeuh sakalanieun pun Adi Arjuna taya sanes nyunkeun senjata pitulung wireh putra sadaya teh diancam bade di alam nyawa ku hiji satria Jaka Suksena nanging numutkeun katerangan eta satria Jaka Suksena teh putra salira kersa jeung eyang atuh ku kituna nyangakeun we damun sok santeuna ari kasepuhna mah kaulan moal neutreg teu ngejigana bakal aya rasa dedeh welas asih upami diwagal ku salira mah kitu. Is. Ari jelema keur amak mah teu kitu. Ari kitu teh mah tarik nyalakeun teuing ka anak sorangan kula teh. Sanajan kula teh teu ngadenge bari jeung jauh, tapi kula teh maca kana kerteg hate Arjuna tadi. Majarkeun boga anggapan kaula teh hayang ngagantian dorna ulah disarwakeun dorna jeung kula mah ulah. Najan kecap sarua dorna pandita kula pandita
kula mah lain panita nu pidunya moal ngajual ka panitaan kaula kana harta jeung banda moal. Moal rek nukerkeun kahormatan kaula salaku guru panemu ka harta banda moal. Moal rek ngajual kabagjaan kana karuksakan hirup manusia moal. Lain dorna kula. Lain panita anu meredih kana masalah duniawi, tapi kaula panita anu meredih sangka jalma salamet dipirido ku pangeran ta ieu. Kula mah ulah gagabah ari ngomong Arjuna, henteu kabeh pandita kitu henteu. Henteu. Aduh ngomong nafsu ari geus kolotkeun nafsu mah boga. Emos eta sok. Aduh, naon teu na ieu nu kitu teh? Emos. Emos. Nyata tuh ulah ada gagabah. Ulah gagabah. Apunten nu kasunjem marhampura nu ditedda eyang. Ari kitu onam. Ari kitu onam. Tisa gigireun minta dihampura ka kula salaku manusa. Anjeun teh geus dir ngaleuwihi pangeran, ku langsung tobat ka pangeran. Sebab teu aya deui anu pang alus-alusna basa jeung carita iwalti dawuhan pangeran. Teu aya deui anu pang hade-hadena lampah paripolah manusa iwalti rasul mantenna. Rek nyonto ka saha nulad ka saha manusa hirup lamun neangan pibeneureun iwalti kadinya. Rek ngawaro kana dawuhan saha manusa di alam dunya papatah kana jalan anu bener iwalti ka dawuhanna pangeran. Cih. Moal aya nu leuwih bener moal. Iwal ti dawuhan pangeran. Moal anu leuwih halus lampah di dunya, angin lampah rasulna. Ya. Da ku kituna gancang tobat ka pangeran. Pangeran mah maha nampi tobat. Sanajan kasalahan manusia liri ibadah budah laut lobana, tapi lamun manusia gancang tobat ka pangeran kabeh bakal leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Tuh, kitu cenah. Lir pendek. Barang nu juros ngandikasa sumpingna satria penanita Arjuna, tukang tipu, tukang bohong kaula jaka sukses. Kurang ngajar tadi Andika nyarita rek ngalah nyawana pandita dorna. Rek dibawa ka hareupeun kaula nurutkeun kasanggupan sampean. Tapi ayeuna datang ka dieu, rek ngadukeun kaula jeung kolot kaula pribadi. Minta tulung ka kolot kaula supaya bisa nanggap kaula. Kurang aja. Asep nafsu teh ulah didalur. Hapun teu nu kasuhun rama dewa ji upami kawedian ditugel jangan aku putra. Ulah sok nyiksa jalma nu geus ampun. Ulah sok nyiksa jalma anu geus menta dihampura pamali. Naon sababna da puguh ari dosa mah ku manusia teh teu oleh ditareangan. Nu dilampahkeun teh ampir ti soledad kana dosa, ampir ti soledad kana dosa. Di dunya senang ku masalah dunya, tapi engke di alam akhir bakal aya panagihan kalampah manusia anu model kitu. Sabab manusia hirup di alam dunya sarua jeung urang dumeuhes ka majikan, ka dunungan. Naon anu diparentahkeun ku dunungan kudu jadi tanggung jawab urang di mana urang ngadeuheus geus ngalaksanakeunana. Komo ka pangeran mah kade nya catrik. Kade. Kade. Geus ulah. Mangga barang nu juraos nyarios sasumpingna atuh nyata nalura Semar Badranaya. Amuing ieu gedeun dunungan abdi aya di dieu ngeran juragan abdi hapunten nun. Waduh bapak masyal aya nu anyar we. Tuluy ngeran jigo ngeran. Aya aya geus disalah deui nya bapak atuh. Eh hayang diulah sok kitu atuh pi. Insyaallah ting aya. Mangeus ngajedog sia. Heunya ngajedog kumaha ari bapak pi panyakitan ban ieu teh. Panyakit kumaha dolo dikira aing teu nyaho. Panon aing tenempo tapi batin aing waduh tin padahal anget ke mana entin ti kulen tin
Tinta jeng apong din. Ya Allah, ting ingat batin. Batin laku. Ingat. Pak, kau nama naga? Nuci. Ya, waduh. Cik. Cik. Wait, ting. Pokoknya mau orang adu telu ampar tiga. Adu telu ampar tiga. Adu telu. Mengas, mengas dong harusnya lain tempat ada lu. Mengas. Mangga geuning juragan urang juragan Arjuna sareng juragan Batara Kresna aya di dieu jang. Ngeran jeung si Abdi Badrana aya. Teh Kakang Semar tulungan kula Kang ae. Mangga nu. Semar rek pipiluan kana aya masalah. Ih sanes ngeran juragan Abdi. Oh, dieu Kakang Semar kadinya sono kula teh. Sumuhun komo Abdi ka salira paduka dalem nu. Nyangakeun semah pangabakti ka honjuk dampal paduka dalem. Atuh jeung si Abdi Lurah Semar Badranaya. Barang disembah ku Lurah Semar Badranaya nyata yeuwi ku Kang Linuhur si Kang Sugih ku pangarti ajar sakti. Leungit wujud pulih deui ka jati pulang ka asal. Jang gelek da dia Pandu Dewa Nata Kesuma. Kang Semar Abdi mihape kula nu jadi anak ulah nepi ka kasangasara ka Kang Semar sabab eueuh deui anu bakal dipercaya ku kula iwal ti sampean kula teh sejak mulang deui ka jagat Suralaya mangga dunungan abdi nu Abdi hiji deui nyangakeun pangabaktos di Sim Abdi nu. Barang disembah ku Lurah Semar Badranaya bari mapatkeun mantra. Leungit wujud satria Penanita Janggelek Maliwara Dadia Sangsu Dewi Wara Sri Kandi Lumamba. Aduh, saleresna marai panjenengan Kang. Naon margina anu mawi rai teh keukeuh bade ngala nyawa salira batan dipaehan ku batur mending ge dipaehan ku pamajikan. Ari dipaehan ku batur matang tos bae sapapaos tangkang teh moal pulih deui tapi dipaehan ku pamajikan paehna ge ngan sakeudeuh. Kitu kaula nun engkang deudeuh teuing nyaah teuing salaki rai. Gelis bojo Kakang kadieu cuma enggak kaulanun awet ting da bala ijo ampun aing dirangkul ku seting ilah ilah aing mah ji da bala pangalakeun jambang burung aing ya ilah ilah ijo da bala ku seting ngajedog aing gegereh heula acel ya awet ting ampun sono meureun euy ijo da bala ijo diusapan sirahna ku seting ji seting ilah ilah aing modar geus. Aduh, ting, aduh, ampun ting. Mengus, mengus, jang, mengus, jang, mengus. Ae geuning cunuk waktu. Kembang penitik sedang sinebaran sari tutup lawang Sigotaga.